Dahem heula bisi tundu, dahem heula bisi tundu. Ya beki puting. Ya balik jauh. Teu mawa budak. Jadi ngarah irit gitu, teu kudu mere ongkos ka budak. Leuheung lamun dibere gede gitu maksudna. Kan sorangan ameh rada irit gitu Pak Dewan gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tukang ngadaharan wae eta teh ge. Teu miluan ngajawab. Sakali deui berada gugah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun katapang. Yang jawab salah, mudah-mudahan kabayar hutang. Tarik nu tukang katarik teh, tarik sorana. Nyonggal poe sih mana nama. Ada wanita yang disebut dengan di dalam Daul Misbah fi Bayani Ahkami Nikah, ada watak wanita yang disebut dengan haddaqah. Ada haddaq itu kan sorot mata. Jadi watak wanita itu kadang matanya jelalatan. Lihat tas orang tetangga bagus pengen beli. Lihat kerudung tetangga bagus pengen beli. Baju pengen beli, segala ingin dibeli. Ini haddaqah. Dia tidak melihat kemampuan suami. Segala hayang. Sehingga pantas wanita itu macam-macam. Baju na macam-macam, kerudung macam-macam, tas na macam-macam, sandal na macam-macam. Jadi rupa-rupa kabeh, sehingga salakina mbika paru-paru gara-gara rupa-rupa dibeli kabeh. Alhamdulillah, selama mampu, ada uang, budgetnya cukup, tidak berlebihan, insya Allah manfaat untuk niat ibadah kepada Allah Subhanahu. Alhamdulillahilladzi ba'asa rasulahu sallallahu alaihi wasallam litasmimi makarimil akhlaq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul khallaq wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul arab wal ajam alal itlaq. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man amana bihi wa ahabbahu washtaq. Amma ba'd. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala fi kitabil aziz, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala fi ayatin ukhra, Bismillahirrahmanirrahim. Keheula ulah maka Allah aja nanggus tadi miheulaan wae. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna
innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Wa qala imamuna asy-Syafi'i radhiyallahu anhu rahimahullah, man zama'a li maulidin nabiy sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya lahum ta'aman wa amila ihsanan ba'athahu Allah yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Sadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipayun kami hormat mengatur waktu penata acara pun lancik alhamdulillah parantos masihan waktu kepribados kanggo mengisi pangaosan umum dikaitkan sareng peringatan Maulid Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami hormat Bapak Lurah sami ngiring bingah, Bapak RT, Bapak RW nu parele, Bapak Amil tukang tahlil. Oke, Bapak Dewan alhamdulillah sama-sama orang Palawat, sami-sami sangat luar biasa. Beliau seorang santri juga dewan alhamdulillah. Kemudian para guru-guru kami bil khusus Al-Mukarram pengersa ajengan Didi alhamdulillah. Mudah-mudahan beliau bisa diberikan oleh Allah kesehatan lahir batin, panjang umur, berkah rizki, sehat walafiat, tambah-tambah rizkina, tambah-tambah umurna, sing tambah-tambah istrina. Amin ibu bayi, amin ta. Cenah kitu tumbungan sieun. Alhamdulillah gaduh bojo hiji ge teu beak 5 rebo kuningan. Itu lintuh we. Ipun bojo ge da lamun sering ngaji kieu mah cek kasana hitutna ge bojo Ambon ceuk. Nah sababna kieu wae muter wae. Gitu. Mun aya milikna. Nah alhamdulillah dongkap ka dieu tiasa hadir ka dulur simkuring di dieu sadayana. Margi itu sakabeh dulur sadayana simkuring mah. Sok we Nini Ece jeung Nini Wing pasti kabeh nini-nini sarua wae. Eta dulur we. Sabab Nini Ece jeung Nini Wing nini-nini. Jadi alhamdulillah. Para satid oke alhamdulillah. Bapak Ketua LVM sama hadir. Oke Ketua TKM Masjid Jami Ar-Rahmah beserta seluruh jajaran TKM dan jamaah daripada masing-masing mushola dan teristimewa Jamiah pengawasan di mushola Al-Istiqomah. Oke Ketua Karang Taruna Remaja daripada Kelurahan Pelawat alhamdulillah nampak hadir. Terima kasih atas kehadirannya. Ibu-ibu sadayana jamaah masyarul muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kita langsung saja kepada materi. Pertama, apa yang disebut dengan maulid? Amal maulid ini pada masa Rasulullah SAW belum pernah terjadi. Pada masa sahabat belum pernah terjadi. Belum ada yang mengadakan peringatan maulid Rasulullah SAW. Bagaimana mau merayakan maulid Rasul karena Rasulnya juga masih ada. Jadi beliau langsung mengambil contoh uswahnya karena melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi. Apakah bisa mengadakan maulid Nabi? Nabinya masih ada. Dan kemudian puncak terakhir kurang lebih setelah 700 tahun 600 ataupun 700 tahun setelah beliau Rasul meninggal, maka yang pertama kali mengadakan peringatan maulid Nabi adalah Raja Irbil. Irbil ini terletak Mosul di Irak. Jadi orang pertama mengadakan maulid Rasul adalah Raja Muzaffaruddin Abu Sa'id Al-Kauqabri. Itu beliau sosok pemimpin, sosok alim, dermawan luar biasa. Perayaan tidak tanggung-tanggung. Seluruh ulama diundang, masyarakat diundang, ratusan kambing disembelih, ayam ribuan ayam disembelih. Karena apa? Karena bukti menunjukkan mahabbah, kecintaan atas baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Seluruh ulama yang hadir pada saat itu tidak ada satupun yang merasa keberatan ataupun menganggap hal ini tidak baik. Bahkan justru semuanya mendapat hikmah barokah daripada Maulid Rasulullah sallallahu alaihi. Mudah-mudahan hadir sadayana sing keing barokah Maulid Rasul sallallahu alaihi. Ya alhamdulillah. Tengok ke belakang. Kalau kita bahasa sejarah, mungkin ibu bapak kita susah, kita nggak hafal kalau baca banyak sejarah-sejarah. Sehingga para ulama-ulama itu menyampaikan supaya lebih mudah dipaham dan dihafal oleh umat Islam. Karena ibu-ibu lebih gampang, lebih hafal kalau menggunakan nazom ataupun lagu-lagu. Jadi sejarah dengan lagu itu lebih mudah, gampang menghafal lagu. Jadi ibu apa ibu? Ku menangis, tak apa ibu? Apa itu bu? Membayangkan. Terus naon dia tah? Apa letam? Aya wae eta. Membayangkan. Dasa laki nago alak wae. Da eta mah cerita eta mah ce da pasti kitu wae. Awalna kerja punya karir, dapat jodoh, dapat istri bagus, taat pada suami. Kain kalian karirna tinggi, naik jabatan anak, perusahaan ningkat, pagoda ku awewe. Tah cerita eta tah eueuh deui eta mah. Tah begitu kagoda ku awewe, salaki pamajikan uti heula da kupur nikmatna disenggol, dijatuhkeun, disingkirkeun, kagoda ku awewe nu anyar. Begitu beres kagoda kitu terus kelamaan usahana bangkrut, beak bures. Geus teu gablek kitu mena mangkat ka jalan. Di jalan teh aya motor nyorontor, teh motor teh nunggar mainana teh ngaguprak ragrag ka tenggar motor dibawa ka rumah sakit. Barang geus ke rumah sakit ngagoler we, nu ngalongok nu eta nu hayangkeun nu teh ningali ka manehanana. Agolor di ngajolopang we eta di rumah sakit. Datang pamajikan nu ti heula. Oh, minta maaf ya papahna ka anakna. Begitu datang di ku menangis eta di wae laguna. Budak-budak eta we. Jadi cerita geus semua jauh tidinya ce. Euceul moal sata sok lalajo. Nyantong ka uing. Masalah euceul rajin. Ieu nepi ka mana ngaji teh? Jadi kamareng pasti ari ngaji eta jadi leungit tah bahasan teh. Jadi watak istri kadangkala ada yang disebut dengan sifatnya hadaqah. Hadaqah itu matanya ketika melihat apapun tertarik dan kemudian ingin membeli, pengen terus itu. Dan tidak memikirkan kemampuan budget suami ini mampu atau bisa nggak membeli ini. Nah ini tidak boleh. Watak seperti ini masih kena dipakai ke orang. Maka istri yang baik adalah senantiasa bersyukur atas nikmat Allah, bersyukur kepada penghasilan daripada suami. Insya Allah. Dan yang tadi disebutkan bahwa orang muludan di antawisna zikril qasaidin nabawiyah, muludan teh anu sifat ngariung sambil pangausan, dan kemudian kadang ngariung saukur marhaba, dibacakan maulid nabi, deba, kemudian simtudurar, kemudian maulid berjanji. Orang rata-rata sok ngaos berjanji. Kan itu ayat nahnu jiranum bizal haramil isani wal hasani ya Rasulullah salamun ya rafi'a syani wad nahnu min qaumin bihi sakanu wa bihi min khawfihim. Nah, kata pengarang rawi tersebut, nahnu jiranum bizal harami, kami ini merupakan tetangga daripada Masjidil Haram.
Dan ini menggunakan nazom supaya mudah dihafal bahwa kami ini adalah tetangga Masjidil Haram. Berarti beliau sudah tahu maulid, sudah ada maulid pada saat itu. Haramil isani wal hasani, bahkan nahnu min qaumin bisakanu wa bihi min khafim aminu, bahwa kami merupakan kelompok yang tinggal dekat Masjidil Haram dari awal sebelum aman sampai aman Masjidil Haram. Berarti sudah maulid. Nah, kemudian di dalam Al-Hawil Fatawi Imam Jalaluddin As-Suyuti, Imam Jalaluddin itu nama aslinya Abdurrahman bin Kamaluddin Abu Bakar. Beliau ulama besar mazhab Syafi'iyah, pemegang ahli sunnah wal jamaah, bidang hadis, bidang fikih, ilmu-ilmu yang lain, luar biasa. Nah, beliau berkomentar, ini As-Suyuti ini diambil daripada kota kecil di Mesir, di Kairo, As-Suyuti, karena beliau lahir di tempat tersebut. Nah, beliau menyampaikan bahwa yang disebut dengan amal maulid adalah ijtima'un nas. Pertama, berkumpulnya manusia, ini maulid. Akan tetapi berkumpulnya juga nanti ada kelanjutan. Tidak setiap berkumpul orang disebut dengan maulid. Kumpul di pasar lain disebut maulid. Kumpul di kelurahan Minggon sanes disebut maulid. Ngumpul ibu-ibu dan yang lain mau divaksin, berarti bukan maulid. Yang pertama disebut dengan maulid itu ijtima'un nas, kumpulnya manusia, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik santri, santriawan, santriwati, para guru-guru kami, yang lain-lain, tokoh agama, tokoh masyarakat, kumpul semua. Alhamdulillah, ini kumpulan. Kemudian wa qira'atu ma tayassara minal Qur'an, yang kedua syarat maulid Nabi itu harus dibacakan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dan ayat tersebut intinya yang berkaitan tentang maulid, tentang uswah, tentang daripada akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi, yang berkaitan dengan tersebut. Kemudian yang ketiga adalah wa ma waqa'a fi wal akhbaril waridati fi mabdi amrin nabi, dibacakeun deui sejarah biografi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ulang, yang pertama kumpulnya umat manusia, yang kedua dibacakan Al-Quran, yang ketiga dibacakan juga tentang biografi baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi, dari lahir sampai kemudian beliau dibesarkan, kemudian terus diasuh hingga mendapatkan risalah sebagai nabi dan rasul Allah Subhanahu. Kemudian wa ma waqa'a fi mawdihi minal ayat, kemudian tanda-tanda yang ketika lahirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tanda-tanda yang terjadi pada saat Rasulullah lahir, dan itu disampaikan juga. Dan yang terakhir adalah summa yumadu simatun ya'kulunahu wa yansorifuna min ghairi ziyadah ala zalik. Ini yang jadi tanggung jawab panitia, kalau ada panitia. Tadi mah eueuh aya panitiaan saurna, tapi bisa ngabentuk. Alhamdulillah, saking ku teu aya panitiana, ya ustad ge di bejaan doang, di bejaan wungkul. Gosnya Pak Ustad ge, gosnya kitu doang, Cok. Jadi lamun manggil mau balik jauh mah ieu teh sieun teu datang, sigana ieu mah datang seug ustad ieu mah tuh datangnya samodo. Kitu imah panitia sigana imah punten ajengan Didi. Imah da ajengan murah meriah, Cek. Datang ke aroh mah cenah guru urang ieu kitu. Balik guluan aroh mah wing dibere 1 juta, alhamdulillah. Punten panitia aroh mah punten. Jadi gitu. Maka tanggung jawab panitia, kemudian dihidangkan makanan.
it'ami ta'am, karena ini masuk maulid. Yang hadir itu seluruh yang hadir nanti sebelum bubar harus makan. Oh siap tak jangan? Kudu dalahar kabeh iyo. Tibang menang duit 3 juta mah buros kejo doang. Iku mah mere kiai atuh geus kieu. Lamun teu bisa mere tuang kanu hadir, minimal kiai nawe doang. Ustaz jaba orang kagok daging lagi eueuh. Kajian lamun eueuh daging naon newak hayam sawe tatangga loba ieu di dieu entog ke baun ustad tewak we geus atana ge jadilah nya kanjengan Didi da ieu mah ustad berkat ngaranna ge ari ngaji teh becus berkat diomong-omong nauzubillahi min maka jalan ce da ulah sareng ngaji teh baru tanah kitu tah ngaji teh sarare wae alhamdulillah jadi inilah pentingna oh beda sok ocemun manggil mamah dedeh can datang buruan panitia gajag gijig sana kemari ngalor ngidul Ustad mama na sugan ngawe ace gami eueuh aing jor datang seung teu nya kajian mama teh datang kawirangan eta teh eueuh sugan teh nur Ustad kade hilap eueuh dipanjer henteu di WA henteu aing uyone datang saking barang datang sing farolohok we di batur menarangkung jo malah roto ka ajengan teh imah boro-boro eueuh orang acan kieu Ustad murah teh kos kieu lah aing ya ampun eueuh pisan mulai MC na lancek pengen hoream naik dah beda lancuk udah kan lebadur kabeh di dia alhamdulillah ieu nerangkeun mulut apa nerangkeun kejo ieu yang keder muldan eta dahareun wae alhamdulillah sing sarehat sing panjang umur sadayana alhamdulillah cager bager oh berkorban kabeh ieu masyaallah buat anu hoak tenang kiainya ku saya oh sia wani aku mangkewe eta mah gagal sukana heueuh urang mah disikat wae da urang mah kitu lamun aya nu beunghar we yo ditagih pentamburan sedekah muludan eueuh bening mah ikhlas we urang mah eta nu boga 5 hektar mere 20.000 sugan mal modar pasti orang ngomong panitia najan panitia kieu eueuh wieu sih mah nya saikhlasna we saikhlasna bah kuat ikhlas ieu tah panitia teh mere nu buka 5 hektar 20.000 keur bulan ngomongkeun pasti mena ge ceu wal modar sugan panen hektar-hektar cenah saha 40.000 ngomongkeun najan ajengan yang bah kuat ieu ngomongkeun nyeragabeun sih datang nu balangsak yo mun aing beunghar kitu mun aing beunghar yo ieu kan di ruang mushola kan moal dihudangkeun deui ya gitu dah lamun ngadengin nu beunghar koret teh nu balangsak teh kuat ngacung-ngacung eta bener Kang Tokel lamun aing beunghar ieu teh nyebutna teh diruak ieu mushola tong sieun dewan pasantren mah ku saya mana tuh bengek awakna kering hati-hati jadi kalau mau berani seperti itu ya rileks aja kasih dana pasti Allah ganti kasih Allah ganti bagaimana Rasulullah SAW yang dikatakan tadi Imam Syafi'i menyampaikan ini kan kita sudah terbentuk apa yang telah disampaikan apa yang tadi utarakan oleh Imam Muna Asy-Syafi'i radhiyallahu an rahimahullah kata Imam Syafi'i man jama'a li maulidin nabiyyi sallallahu alaihi ikhwanan siapa orang yang mengumpulkan saudara-saudara demi mengagungkan demi ta'zim wa takriman atas lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi kemudian wahayyahalahum ta'aman dan orang tersebut panitia tersebut menyiapkan berbagai macam makanan dan minuman supaya dimakan dan diminum mudah-mudahan barokah amin ya rabbal kemudian wa amila ihsanan panitia tersebut berbuat banyak kebaikan menghormati kedatangan tamu kemudian mempersilakan makan dan minum untuk tamu saling mendoakan memberi tausiah mengajak umat kepada jalan ibadah kepada Allah Subhanahu maka orang tersebut ketika meninggal dan dibahas dibangunkan di dalam kubur bangkit dalam kubur bahulah cok bangkit dalam kubur deh mang ucit sorry tadi mah cacing wae bangkit dalam kubur dibahas
Ba'atsahullah yaumal qiyamah, nanti Allah bangunkan, Allah bangkitkan di dalam kuburnya, mereka akan disatukan, dihimpun, dipersatukan dengan golongan siddiqin, orang-orang siddiq, wasyuhada, orang-orang yang mati syahid, wassalihin, dan orang-orang yang soleh. Amin ya rabbal. Oh nyawiskeun katuangan. Aduh masya Allah. Kade orang sudah siap. Naon margina ieu syiar agama Allah lamun lain urang anu ngayakeunana, anu ngagerakeunana, anu kompakna. Nanti pelawat kelihatannya kurang bersinar kalau pengajiannya tidak banyak ataupun tidak ramai, tidak semangat hadir ke pengaji, maka penting. Dan ini nampak sebagaimana makalah Hujjatul Islam Imam Ghazali, kun kal yadain wala takun kal uzunain, jadilah engkau seperti dua tangan dan jangan seperti dua telinga. Ya kalau tangan kan enak ya, yang kiri gatal, yang kanan gak usah diundang, garuk aja sendiri langsung garuk. Ketika yang kiri gatal, yang kanan gatal, yang kiri langsung garuk, langsung cari garuk kan si garuk teh digaruk murinya, digaruk tuh segala ngomong garuk tuh kita ngerti lah. Lamun paling kenca atel kanan mau aku diundang deh langsung ngagaruk. Dua-duanya gatal, aratul kabeh sering garuk. Tuh, alhamdulillah. Kan orang sok gantian suami istri. Pih orang panggilkeun ieu tongkong urang dug engke pi di kuliahnya kuliah naon tenang we pi dug alhamdulillah kuat semangat papi dek nyebut di kuliah da moal ngajuruskannya otakna papi teh kadinya moal salah moal dibere kopi ieu moal ngajurus teh kopi mah teu aneh kepe di kuliah malam Jumat Kliwon saat aing core suganya eta genderuwa tangan seperti tangan. Dan ini kan saling membantu. Ada jempol, ada telunjuk, ada jari manis, ada jari naon nya teh ceu tah nu kieu tah. Cegami tah nyaho teh tah ieu tah. Ieu mah kelingking nu kieu mah nya cinggir tah. Tah ieu naon tah? Oh, ieu jari pangais bungsu lah geus meureun nya. Lieur sing ngaranna ieu tah nu ieu tah. Nah ini gambaran orang kaya, dermawan, jempol luar biasa, lamun dibeunghar mere maulid Nabi, saya tanggung jawab ustadznya. Ini akhlak Sayyidina Utsman. Beliau luar biasa terkenal dermawannya Sayyidina Utsman, maka ini orang kaya yang dermawan. Ini mencontoh sebagai Sayyidina Utsman, orang sangat dermawan luar biasa. Oh, ini kan ada orang kaya yang mampu. Kemudian telunjuk, ini kan telunjuk kan pemerintah. Yo vaksin yo vaksin yo, jaga 3M ya, yang 3M jaga ya, pemerintah tugasna. Pakai masker henteu marake, aduh nyari ustad mah teu rumah ke dari kecebrak atuh cok dewan kikiwan itu dewan kikiwan eta da ateul meureun nya aing dibuka bisi kena itu meureunan ke bisi viral masuk kana YouTube masuk kana wah dewan ya geus laporkeun geus teu make masker nya ajengan tolong ditewak keur mah dibere saeutik ditewak ongko geblek sugan pakai masker atau 3M cuci tangan kan gitu kan kemudian pakai masker nah ini jadi poho yo menjaga jarak kalau tahu nyahun arapaleun eta mah tempoe maca kuliah pabelit wala ana wala angtum salat maghrib da geus anggeus lakum atuh lakum dinukum dolin tong jadi imam lah ini pusing imam salahan wae bira lakum kumaha wani mamung kudu ngabejaan gitu Kang Andang mamung kudu ngabejaan wala ana wala antum busat lila amat si aing lakum lah geus wala dolin nyungsep amin taraweh paburisan ada kira-kira standar palawat menurut wing standar palawat itu standar lamun subuh wa duha jeung alam nasr itu standar urang tah sampai ketika Rasul menyampaikan kalau engkau jadi imam fal yukhafif ringankanlah ketika engkau jadi imam
Karena di belakang Anda itu banyak orang anu rek ngaburu kaundangan, anu keur nyeri huntu. Dah eta nyeri huntu tah mesti jengkelun tah. Ustad ieu surat naon saeng kuat teu wau. Ustad kuat teu wauhun. Ustad ieu surat naon Al-Baqarah. Al-Baqarah harina sapi betina. Ustad engke suka naon subuh Al-Fil. Al-Fil naon gajah, surat gajah. Wah aing jorem bunga. Sapi betina lila komo surat Al-Fil gajah disangkana pun lila sangkana ada gajah hartina pada jagrean pelurah tengah makmum nya alam taro kuat tengah makmum da Al-Baqarah mana pusing sih jangan Al-Baqarah ho nah jan 5 ayat hendak Al-Baqarah lila oh lila eta imam Ustaz alif lam mim heuh ari geus apal cek eta cek makmum teh ngan lila ya Ustaz jabarek muroka undangan coba jam 8 masuk buros eta teh daging teh di undangan teh oh kalaman ku urang Ustad undangan diberi cai doang eta ngopi jam 8 atuh sing hidung atuh balik lengoh di bakalan yang geuleuh teh teh ustad mah atuh bakalan atuh jangan tah ieu tah margi eta teu non teh ngopi doang aya di kan atuh ustad teh moal ngacebrak kieu da kade panitia ya Kang jangan Didi ieu mah ustad kos ieu mah ngacebrak wae di luar ge mana mah dibere saeuting ngomong ieu mah jadi lain-lain si kalian rek niat ibadah ieu mah ngaji teh meureun nya nauzubillahi min ya ngomong naon tadi cek mimitina ya tak eci si seseriatnya jadi poho tak jadi jadilah seperti dua tangan jari manis ini para asati guru-guru kita jari manis mereka jadi paling tinggi tuh derajat pangluhurna ustad mata di luhur enaknya di luhur tah punten palurahnya punten di luhur tah jari manis jadi ustad mah kudu loba senyum balangsak senyum ustad mah gering senyum ustad mah kan baik kan baik udah gaji sunat lamun aya nu gering tatangga durang tatangga gering umumkeun di pengajian isukan nu teu damang durang tengok aja rek rumah sakit nya teu bisa ngalong ustad anu keur corona kieu duh aing mah corona di wae mentog ieu geus anu mah saurang cenah kitu kudu make masker pariksa heula divaksin encan dek kalong nu gering tah oh mana surat vaksin tuh aing kabur mah tulus lila ditanyaan wae rek naik bis pariksa heula mana surat vaksin di swab can hiji acan urang mah komo encan tahu urang teraliar ceu geuning mah teraliar palurah punten teu ka mana-mana lamun teu dipanggil kieu mah nya sieun kanyahoan sih ku eta ku pemerintah wah yo ajengan geblek cenah ieu menolak kebijakan pemerintah lain menolak sieun Ulah omong nya ulah omong ulah ustad aya ustad ditewak tadi divaksin dia ampun tah sunat ngalengok nu dulur keur geuring teh sunat soten bari babawaan tadi dibahas teh ka tukang tah bari ngajingjing ce ieu mah ngosong mau teu naon-naon ji apa yang lu rasain gua mah ngarasain apa-apa namanya sih nya teh moal jeruk aing teh nyaona naon nya goda euceun atuh kos nu heueun nanya ka nu geuring cek naon nu dirasa aing teu rasana naon ngan sih nya teh mana naon mun moal bolu mah aing rasa amis nya saya tiba ngajinin kitu doang nya bener emang cek wing mah ngaduakeun doang aing bisa ngadua mah doa doang oh emang bener doa bi zahril ghaib itu kan mustajab mendoakan orang yang sakit orangnya yang tidak tahu kita mendoakan orang tersebut itu ijabah doa ku Allah amin ya robbal tanpa semangat memang didoakan alus eta ibadah ngan kira-kira ngalok nu geuring nggak lengo kalang ngadaharan eta kue pangiriman ti batur nu geuring di daharan mending ngaropi ngariung mawati batur ti di luar keluargana eta biskuit digayem ku manehna kabeh kopi Masya Allah balik ke bulan di bang 10.000 ewang bangkrut eta mah tuh biskuit eta bara-bara eta encan susu disu ayo sok mangga bang nyari kot nu keluarga nu geuring mah mangga eceut ditaruang nya arwah mah kabeh lobaan umpama ieu nya lain nyinggung nya ame eling we nu mara jinjingan pisan kopi buras kue buras ngeunang tibang 50 ribuan kan nya bangkrut anu geuring keluargana hati-hati sunat bari moal jinjingan kemudian mau ucunya ame mau ucu eling gitu cuma alhamdulillah lamun sim kuring keluar di pangajian teh mau ucu ya ieu mah mau ucu heula ame saja nurutan ustad keula tungguan naon ceu nya mak ieu cenah tah nambahan bensin alhamdulillah gitu mau ucu mah 20.000 tapi ulah gandeng ulah diwirangkeun batur bisa mah lain kali diwirangkeun sih mau ngawirangkeun aing cek mau ucu teh alhamdulillah ngarengen nambahan eta mah nambahan teu kudu gede larese syukur gede mun eling alhamdulillah
gila masih kuringnya lamun boga dur di palawat yo panen can eling ini pura-pura ulin kacugami pura-pura nya teh teh sebut usaha langsak teh bener imah kanggo di teh eueuh cok bari moal buah nu amis teh cok ya punten nya imah ngawirangkeun sorangannya emang ecah mah hidang lah datang kanggo alhamdulillah cok buah genep cepe alhamdulillah halu teh kitu mah teh mere duit cok datang cugami coy tang buah teh alhamdulillah tinggal katen turun can yo kitu teh menang geus nyiapkeun tengah juta cenang tad lah buras dagangan rasaan mah batina beak pakai ka ustad gue tong seri wae geus puting ah nah eta jadi penting bahwa ketika akhir maka kesunahan dianjurkan jamaah minimal bisa tuang jeung ngaleut alhamdulillah hebat luar biasa barang itu tetap kedatang pengajian di Al-Istiqomah, di Al-Qamariyah, di Ar-Rahmah. Dan tadi orang ngejar hasanah fid dunya wa hasanah fil akhirah. Ingin bahagia, ingin senang, ingin untung, ingin keberkahan dunia akhirat. Dan hal tersebut tidak cukup dengan mengatakan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Tapi ada konsekuensi. Ada hal yang harus kita lakukan. Kita kerjakan, kita amalkan bentuk-bentuk ibadah tersebut. Tidak cukup berdoa, tapi datanglah ke pengajian. Hadirilah majlis-majlis ilmu. Insya tidak boleh pandang siapa gurunya, orang mana gurunya. Penting bawa akidah ahlus sunnah wal insya. Bahkan pemimpin juga sama. Pemimpin itu biar nyambung. Pemimpinnya yang senang maulid, amin ya rabbal. Pemimpinnya yang senang Isra wal Mi, pemimpinnya yang senang tahlilan, kan nyambung. Alhamdulillah, kan palura alhamdulillah, padewan apalagi santri, alhamdulillah, jadi kan nyambung. Lebih pasah itu nyambung luar biasa. Maka imam dalam sholat juga sama seperti itu. Ketika pemilihan, kalau makmum itu tidak ada pemilihan makmum, tapi imam mesti ada pemilihan imam. Maka kata Rasul yang jadi imam sholat itu, dan ini untuk dicontohkan untuk sebagai imam dalam urusan pemerintahan umpamanya sama. A'lamuhum, orang yang lebih alim di tempat anda. Di musola ini siapa yang lebih alim? Ya, yang lebih alim, yang alim-alim banyak, ustadz banyak. Ya, afsahuhum kalau ada, atau akra'uhum yang lebih fasih dalam baca Fatihah. Ya, ada pemilihan imam sebetulnya ada pemilihan. No pika kasep na imam gede ukur. Waduh imam bajuna gagah kabeh, sorana alus kabeh, pasihat kabeh, sahanu hideung wae tukang heula. Ya imamna kasep heula. Alhamdulillah. Usah cek ambil ucup teh aing nikasinggung goblok. Aing teh tukang meureun hanya bawa deui saingan. Ieu ambil ucup mah. Jeung Kang Sadrosim paling ge alhamdulillah. Ya sama-sama eta ieu atuh sarua. Kang Sadrosim nya kopiana bodas. Oh nya wajahna ge bersih alhamdulillah. Ibu nyebut hidung hayo nyebut hidung hayo. Menghina ka ustad eta ulah eta. Cek we inget ka Ustad Rosim kopiana bodas. Bajuna bod wajahna nya wudu wae. Hayo nyebut hidung hayo dosa sih. Ini jujur gitu euy. Tah eta penting bisa. Barang kita teh pengajian di dia, pengajian dia. Aduh, karena harus berjuang tadi teh ya demi hasanah fid dunya wal akhirah, kesenangan sebagai dunia akhirat, barang rek mantau ke pengajian teh. Udah girimis, hantam sia. Orang malah yang teh gede namanya perenya, yang teh gede hujan gitu nyebut nate. Da ustad nage jauh iya nya ustad di dia tuh. Di aroma kok rek peret aya namun. Tanyakeun teh ngaji tuh, alhamdulillah. Aya gentosna ustad di alhamdulillah. Eta guruna saha wae. Gitu, jalan terus. Ieu mah tibang kaluar teh leungeunna doang. Eta we hujan, hujan cenah euy hujan. Da ieu muka baseuhan mantok ka jero deui, salini lanjut TV deui. Ku menangis di wae. Ampun aing mah. Eta beuki begitu kos kitu aing mah da. Dipusing ngadengin ge da.
Abu Ustad urang mah da ngaji naga di imah we cara sok kadang ieu urang mah heueun seug. Lamun ngajina di imah we najan kadenge engke di akhirat teh batur masuk ka surat teh jeung awak-awakna. Manehna mah ina doang. Nya di imah wae. Alasan sarua wae cenah Pak Ustad urang kadenge komo cenah lebih jelasan di imah. Heuh saya mah alasan marulu da bung mantong. Barang batur masuk ka surat teh ini muncrat aing ah. Hatong seureun naha. Batur masuk ke surana teh kabeh sampean pananganana ieu mah ceulina doang nya di imah wae. Di imah wae. Jadi norolong we. Lah kan penting. Ngagorolong tuh padewan. Masya Allah geus sajam cuk. Ah geus apa ting-ting ah. Ieu maulidna meunang encan nya. Nerangkeun maulid lagi encan pugu. Nah, pertama niat dongkapna ka dieu teh tujuan maulid pertama adalah lisyukri bentuk syukur atas nikmat Allah. Wasilah sababiyah ayana alam dunia ieu karena diciptakeun nur Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi sehingga Allah menyampaikan dalam hadis qudsi laulaka ya Muhammad lama khalaqul aflak. Kalau bukan karena engkau wahai Muhammad tidak akan aku ciptakan semesta alam. Moal ayat 7 lapis langit jeung bumi. Mulai bulan, mulai matahari. Lamun tercipta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi dan inilah nikmat terbesar kita mensyukuri nikmat Allah atas lahirnya junjungan kita yang dipilih oleh Allah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Pertama Allah memilih innallaha astafa min walad Ismail Kinanah. Allah memilih daripada keturunan Ismail adalah Bani Kinanah, suku Kinanah. Kemudian wastofa min Kinanah Quraisyan. Dari Bani Kinanah Allah pilih suku Quraisy. Wastofa min Quraisyin Bani Hashim. Dan kemudian mengerucut Allah pilih daripada Quraisy, suku Quraisy Allah pilih Bani Hashim, keturunan Hashim. Wastofani min Bani Hashim dan Allah pilih aku daripada keturunan Hashim. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Qilab bin Murrah bin Ka'ab. Cari cing wae capek sorangan wae. Oh nyata tadi cari cing wae. Lamun dinajamkeun sok arapaleun ila teuing. Jadi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khuzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan bin Adnan. Baca sok teh najamkeun teh ya. Itu coba orang poe minggu rek mulu dandi teh ngomong naon deui coba di beak lasaan yo. Jauh poe minggu rek mulu dandi kanggo di itu pengajian sorangan. Ke ngomong naon deui da usah lieur ngomong naon deui ke. Lieur urang. Karena itu memang wajib apalna wajib uning ngarundaya nasab Rasulullah sallallahu alaihi dan itulah wastofani min Bani Hashim. Allah telah memilih aku daripada keturunan Hashim, luar biasa. Nah, kemudian juga ibu sok ngawas kieu. Assalamu alaik Zainal Assalamu alaik Atqiya Assalamu alaik Asfal Asfiya Assalamu alaik Azkiya Assalamu alaik. Entos ya tak apa dia Mirobis sama. Nah Zainal Anbiya. Jadi Rasul ini penghias para nabi. Penghias para nabi luar biasa. Karena sebelum beliau lahir ini sejarah sudah mencatat. Kitab Taurat sebagai bukti sejarah sudah mencatat apa yang sudah Allah
Di dalam Lauh Mahfuz ketentuan Allah itu sudah tercatat bahwa nanti akan datang pemimpin seluruh umat Nabi akhir zaman dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ini Maulid Deba. An-Atam Yasar an Ka'bil akhbar qal allamani abi at-Taurah إلا سفرا واحدا كان يختمه ويدخله في الصندوق فلما مات أبي فتحته فإذا فيه نبي يخرج آخر الزمان مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ini Yasar ini seorang ahli Taurat, hafid Taurat, luar biasa. Punya anak bernama Atta. Beliau menyampaikan, wahai Atta, nanti kamu pelajari seluruh isi Taurat. Cuman Bapak minta yang satu lembar ila sifron wahidan, jangan dulu dibaca, simpan di dalam peti, simpan di dalam kotak, kunci rapat-rapat. Ketika Yasar seorang ahli Taurat tersebut meninggal, falamma mata bi fatahtuhu, Atta sebagai anak sangat mengikuti anjuran orang tua. Cek bapana simpan dina eta jangan lacinya kayak kunci tong dibuka-buka. Bener, beda jeung urang. Anak orang mencaram ku indungna, waduh, teuingan ngalawan. Yo, eta Udin, tong nyekel we HP. Ayeuna terek ngaji. Wah, mama sakulo nyaram-nyaram ka urang. Oh, lebih keras yo di corona. Dibele-bele saya indungna ngalawan. Saya dicaramna. Terus susah anak urang. Nah, sebab barang daharna ge geus melalui alat-alat anu dikirim ku Cina, urang mah anak urang mah kan pakai sendok, terus Pak Ustadz Rosim pakai sendok, terus anak urang kan itu kan buatan Cina, pakai sendok, pakai piring. Kalau anak-anak dulu, anak-anak kita baheula zaman cegami budak keneh tawa ai teh aya kurupuk aya non teh eta teh non ngaranna teh sampo teh sampo anu gepeng gini teh tah. Tuh yang ngomong naon sing teh opak sampo dan berejana ih. Tah baheula mah anak teh seubeuh dibeuweungan ku indung. Maucit leres teu. Loba ngadaharan ciduh indung tuh garalak henteu. Ayeuna mah anak teh kakolot teh nyekek we ceu. Salaki ayeuna mah bikal loba diberi modaran kan jadi pamajikan. Geus paeh diventilasi nya teu. Geus paeh diventilasi eta pamajikan goblok pan ceu. Non? Oh ventilasi, moran nu dicacak teh ya. Non Pak Lurah? Oh mutilasi. Ustaz ventilasi itu hayang bahasa keren Pak Lurah. Kalau ventilasi kawirangan ya. Bahasa eta zaman ayeuna hati-hati. Nah, fala mamatabi ketika seorang Yasar meninggal atau membuka, ternyata di dalam sifron wahidan tersebut ketika dibuka peti ada selembaran Taurat yang dipisahkan tidak boleh dulu dibaca. Ketika sudah meninggal Yasar sebagai ayah daripada Allah, pas dibuka ternyata tertera di dalam tulisan Taurat tersebut karena di dalamnya terdapat bakal datang pemimpin besar, pemimpin umat manusia, nabi terakhir yaitu Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi Nabiun akhir zaman. Akan datang Nabi akhir zaman dan lahirnya nanti di Mekkah dan kemudian nanti akan hijrah ke Madinah karena intimidasi. Teu aman di Mekkah. 10 tahun di Mekkah teu aman. Periode Mekkah itu susah, sangat sulit. Karena mereka jahiliyahna luar biasa jahiliyahna. Itu tuh langsung gaduh teman dekat Rasulullah. Hanya sang istri pejuang. Hanya sang paman nanti ketika meninggal istri ada paman terus sampai meninggal paman baru banyak intimidasi luar biasa. Sebab orang anu di belakang layarna orang anu ikut
membentengi, ikut mendampingi perjuangan Rasulullah ketika sudah meninggal. Siti Khadijah meninggal, sang paman Abu Thalib meninggal. Oh, kecaman. Oh, lancar-lancar pembunuh atas Rasulullah SAW. 10 tahun hijrah ke Madinah, 13 tahun di Madinah. Jadi 40 tahun dilantik sebagai Nabi Rasulullah, 10 tahun 50 tahun. Maka Isra Mi'raj itu kurang lebih usia Rasulullah itu pada usia 50 tahun, 53 tahun sekian. Dan kemudian berita Madinah barulah. Madinah itu sudah lebih dulu dia mengenal Islam karena banyak orang-orang yang datang ke Mekah melaksanakan ibadah haji. Orang Madinah paling gampang menerima Islam, walaupun masih banyak Yahudi di sana. Nah, toh diceritakan bahwa bakal datang Nabi akhir zaman, lahirna di Mekah, nanti hijrahna ke Madinah. Maka untuk mempermudah tak guru-guru teh para ulama-ulama orang pura kita tiba heula geus nyusun di dinya teh. Da sebab maca sejarah, maca biografi ataupun maca dina tareh mah bisa tika baca kitabna can gaduh, maka dia disusun weh Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi anu Muhammad jenenganana Arab Quraisnya bangsana Ramana Said Ibu Nasiti dibabarkeun di wengi Senin tahun Rabiul Awal tanggal ke-12 April bulan Masehi tanggal ke-20 Ari bilangan tahun 500 nyarios. Ayo, nak doang nya, nak doang, nah gitu terus. 70 panambah. Ayo gitu doang. Sareng sahiji. Alhamdulillah bisana, alhamdulillah. Rek ngaleut bisa salahan kieu doang. Duh kumaha bisa salahan gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Oh, salah doa tuh. Alhamdulillah. Jadi cai herang mah tiis kana beuteung teh. Lamun ieu mah susu mah kana beuteung teh goreng. Cai herang mah tiis. Lamun susu kana beuteung ngewa. Hot nanti maksudnya lamun murah ka dieu jadi kotor jo tah Zainal Anbiya teh kitu. Jadi nabi can lahir geus disebut sebagai penghias para nabi. Ta ibu sadayana inti we toslanya tadi syukur karena nikmati Allah demi lahirna Rasulullah sallallahu alaihi kadua lil imdah tadi lil imdah karena memuji Rasul. Mereka salawatan terus jalan, salawatan jalan. Memuji Rasulullah Sallallahu Alaihi. Saya banyak dengar para ulama, para kiai baca salawat atas Rasulullah itu, walaupun dengan keadaan ria, hoyong kasebut pinter, hoyong kasebut apal, hoyong kasebut pandai baca salawat, kubatur, tetap maca salawat menang pahala. Istimewana baca salawat atas Rasulullah Sallallahu Alaihi. Ini lil imdah karena memuji Rasulullah. Lil imdah. Karena beliau sosok luar biasa. Apa men? Ngajikeun. Amun. Pasti tukang tahlil. Mangga ambil sing salamat. Jadi kajian syukur kalimat Allah atas lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Daud ketika bertanya, "Ya Allah, nikmat apa yang paling kecil di sisimu?"
Dan nikmat apa yang paling besar di sisimu? Nikmat terkecil adalah napasmu yang engkau hirup keluar ke dalam. Dan nikmat terbesar adalah diciptakannya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi lil imdah. Kita memuji Rasulullah sebutan dengan Zainal Anbiya, Atqal Atqiya, manusia paling takwa, manusia paling hebat, hebat di dalam rumah tangga, hebat di medan perang, hebat di tempat kerja. Ngariung jeung sawekat fahuqad allata qauman iza jalasu. Kan fahuqad allata qauman iza jalasu indal wiladati sibya jabi muhtatani. Pamicalik sareng kaum salirana pangunjulna arek nu jangkung cacing Rasul, rek nu pendek Rasul mah teka unggulan kuno sanes. Sejajar terus. Indal wiladati sib yazabi muhtatani. Bedana istimewana berbeda lahirna dalam keadaan sudah dikhitan. Dalam satu riwayat jadduhu kakeknya yang mengkhitan. Dan lahir bukan pada tempat yang biasa adat para wanita. Beliau lahir adalah seperti sekarang di sesar, seperti yang biasa di ses ini di atas tadi. Di bawah besar, di atas eta. Eta berapa tuhnya? Eta we. Cari cing wae atuh ah. Eta. Nah, itu bedanya Rasulullah. Kemudian datang lahir ke muka bumi. Kuma Siti Aminah misaur waktos babarna kacatur ninggal cahya meningam di bubina hurung jajal. Kang Ucit lahir waktu lahir mah parum listriknya. Kang Ucit lahir parum listriknya. Mana beda. Kangjeng Rasul mah tanpa kudu aya lampu ge caang ku salirna oge. Oh bidana ge luar biasa datang di surga bidana. Hadara ummahu Lailatul Muldi Asyatu wa Maryam fi niswatin minal khaziratil qud. Siti Asia Siti Maryam yang akan jadi calon istri nanti beliau di surga. Masya Allah luar biasa. Nah mahabbah ka Rasul teh buktikeun ku eta we intina mah. Jelas ieu teh bukti mahabbah. Dikorbankeun tanaga emutan pikiran, dibantu panitia, kekuranganana dicumponan, kawirangna ditutupan. Insyaallah barokah sadayana. Amin ya rabbal. Kompak sadayana. Alhamdulillah. Demi tadi tah di Arab-Arab teh hiji. Muhammadun sayyidul kaunaini wasaqalain wal fariqaini min urbi wa min ajami huwal habibul ladzi turja eta di eta Pak RW yang diharapkan syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Mudah-mudahan nu hadir dulur di desa sadayana, nu teu hadir sadayana sing dirau di pangku di painun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diangkat umat Rasulullah kaing syafaat pertolongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, digiring melewati jembatan siratal mustaqim lebat ka surga Allah subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Double. Punten sataasan tutup doa pada ngaetakeun ka bapak-bapak penginnya pohon bapak tong wakawit pengintan aya hidangan anu kedah disantap gitu nya sahur panitia gitu ka kaum bapana. Jadi aya tadi oke sahur Pak Ustaz teh punten kedap. Ieu acara teh hilap disponsoran ku empal gentong khas Cirebon. Anu cepna langsung teh nyata Bapak Ustaz nyalira. Jadi upami urang tak acan terang abdi tak acan terang si tak acan meser sumpengnya ka dieu saurna teh empal gentong khas Cirebon. Dabongan di dieu teh sponsor nyantos eta empal gentong khas Cirebon sponsorna teh. Panginten sakitu tadi hareos ti panitia kaum bapak tong wakaruih aya hidangan anu kedah disaepkeun. Kanggo panutup satu paket Pak Ustaz doa. Satu paket. Badag double. Palurah double. Palurah.
Syukur-syukur Pak Lurah eling di sarua. Syukur-syukur gitu. Hanya jeung dulur karek ambrok teuy. Alhamdulillah. Tadi seur kanggo bapak-bapak, berarti ibu-ibu ulah dahar ceuk. Bapak-bapak doang nyebutna. Ieu kumaha sih kanggo teh? Bungkus berarti. Allahumma salli ala habibina syafiina wa karimina zakhrina maulana Muhammad wa barik wa sallim wa radhiyallahu anhu sahabati rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara waghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aghnina bil ilmi wa zaina bil hilmi wa akrimna bit taqwa jamilna bil afiyah. Allahumma a'tina yaumal qiyamah syafa'ata nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yauma la syafa'ata illa syafa'atuh wa azillana tahta zillik yauma la zilla illa zilluk wa bayyid wujuhana yauma tabyad wujuh wa taswaddu wujuh wajma' baina habibika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi darin na'im wa adkhilna min ibadika sholihin al mukhlisin bi rahmatika arhamar rahimin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bil qabul al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.